Bala-bala rasa naon, BRT? Bala-bala rasa stroberi. BRT bala-bala rasa stroberi mah aya ge bala-bala rasa duren. Mana ya mas ya, Kang Deddy? Wah, itu bala-bala rasa durian, rasa stroberi mah. Wah, bala-bala mah ada tiba lagi gitu, bala-bala. Biasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Patepangri dina acara Sempal Guyon Pasundanan. Alhamdulillah urang tos lebet ka sasih salam. Mugia wae panjenengan tiasa ngaraksanakeun ibadah puasa lancar dugi ka pul sabab sasasih penuh-penuhnya. Tah wargi sedayana Sempal Guyon ayeuna masih ngalanjutkeun carios Bu Rete. Ici. Ayeuna naon cariosna? Naon cobi cariosna? Tos penasaran ya. Subaga kaekawan sedayana urang sami-sami dangukeun carios ayeuna. Sumangga wilujeng nonton wilujeng ngadaukeun mugia tiasa kahibur. Sumangga. Salah teh hayang mere tajil jang masjid cenah tapi manehna can ngomong duit nage can ngabikeun naon tajil teh naon wae kitu nya tibu rete isih teh ayeuna teh ditungguan urang jadi teh sugan kajil dan tadi manges nanti nges KWA kakang dari teh elek kajil cina burete ici teh tuh beginian burete ici. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Burete ici Kang Deddy Daman. Alhamdulillah Kang Deddy Maya hibah saya Burete kumaha? Alhamdulillah abdi ge menuju aya dina kayaan saya Kang Deddy. Oh gitu. Kang Deddy punten abdi teh bade miwaran Kang Deddy. Pangadamakeun kangge tajil sareng pangnikeunkeun eta ka masjid kangge tajil. Oh, subuh. Jadi Bu Rete teh bade nanti masih tajil ka masjid. Ih, subuh nanti Ibu Rete makanya namina ge pimpinan di RT ieu hoyong masihan tajil kangge buka puasa eta teh kangge di masjid di lingkungan urang. Oh, saya atuh Bu Rete. Kang Deddy ayo kangge tajil teh laos teh naonnya naon kue naon atuh napi naon mun teu lepat mah anu amis-amis berete model kolak eta teh anu amis-amisnya mun teu lepat mah aya eta kolaknya kolak itu teh kolak pisangnya Kang Deddy-nya pisang batu. Pisang batu matur. Teu tiasa dijantenkeun kolek. Bu Rete, nah kunaon kan lumayan. Teu lumayan kana pisang batu mah seueur bijina Bu Rete. Janten teu tiasa dijantenkeun kolek lah.
anu tiasa maetata nonte pisang Ambon. Ih, pisang Ambon mah jauh atuh kudu ka Ambon. Sanes kudu ka Ambon Bu RT. Aya namina pisang Ambon. Eta tiasa oge. Ih, moal eta mah moal bisa eta pisang Ambon mah. Tah pisang nangka teh nu bisa teh. Tah leresnya pisang nangka tapi heran Bu RT. Nah, pisang ejeng nangka bisa langsung jadi koleknya. Lain pisang ejeng nangka. Kang Dedi, eta teh pisang karena pisang nangka, eta ngeunah dijadikeun kolak. Oh gitu. Pisang nangka nah nya. Buat nanti si geun eueuh ngaran deui pisang nangka, pisang di hijikeun jeung nangka. Ah geus dituna atuh tong diomongkeun Kang Dedi. Sok ranyeun pisang nangka teh meser ge pisangna. Lamun teu mah eta teh naon teh? Bugis. Bugis mah Makassar atuh jauh atuh Bu RT. Lain Bugis ka Makassar lain. Eta aya kadaharan ngaranna teh Bugis anu jeung tina ketan. Oh, anu tina ketan. Heeh, Bugis nya. Heeh, sok araneh nya Bu RT nya. Nah, Bugis dai Bugis mah kan Makassar. Ini mah eta kadaharan Sunda ge eta aya Bugis tina ketan. Usina teh asok aya naon teh kelapaan. Oh, eta Bugisnya anu cek Indonesia mah. Naon eta teh Bu RT? Aduh ka teuing eta mah. Asok pamulikeun Bugis teh. Terus mun teu salah mah eta naon teh? Risol. Risol jam eta jam nyuci lantai. Emangnya tuh tajil di mana? Risol cuci lantai. Nyalain kan ngaran risol teh aya jam cuci lantai. Lain risol eta mah, super sol eta mah. Heunya. Isuk kan teh risol eta teh. Eta mah super sol Kang Dedi. Jang lantai mah. Oh, nya nya aduh. Ampura euy. Aduh. Kang Dedi mah nyahona oh eta teh risol. Risol teh nu kumaha nu model kumaha? Eta risol teh nu aya eusian Kang Dedi. Eusi naon eta Bu RT? Macam-macam kupon meureun. Banyak kupon. Eusian teh teh teh. Aya eusian teh aya naon teh? Aya cabe. Aya naon? Aya bihun. Pokona loba lah eta di ieun. Aya naon teh kentang, aya naon deui? Aya wortel. Eta dieusi-eusikeun. Kapaksa eta ngeusina. Teu kapaksa memang kitu risol mah. Oh, kitu. Esuk teh kapaksa ngeusianana eta teh risol teh. Nya ngeusina pararinu kitu nya sagala macam diasup-asupkeun. Eh memang eta mah emang kitu aya risol mah. Heeh, kitu. Terus Kang Dedi eta gogorengan naon atuh goreng-goreng anu rada ieu teh anu rada enak. Oh, mun teu salah goreng-goreng teh enak pada kabeh mah enggak mun goreng teh enak. Goreng patut lain. Lain gogorengan eta. Eta goreng nu digoreng-goreng naon? Sarupaning nu digoreng. Oh, sarupaning anu digoreng mah. Bala-bala lain. Tanya laba-laba teh. Heeh, laba-laba bete. Nya teh laba-laba. Laba-laba teh eusina nu aya eta oge nya anak teh. Aya kentang, aya naon teh? Aya wortel oge. Aya kol. Nya, bala-bala mah campur bete. Bala-bala teh nyin ngadamel bala-bala. Nya sok ah nyin bala-bala teh. Entong laba-laba nya bising ke di tangan ku Spider-Man. Moal atuh bala-bala. Bala-bala rasa naon Bu RT? Bala-bala rasa stroberi. Bu RT bala-bala rasa stroberi mah aya ge bala-bala rasa duren. Mana ya mas ya Kang Dedi? Eueuh atuh bala-bala rasa duren rasa stroberi mah eueuh bala-bala mah di tibaheula ge kitu bala-bala. Biasa. Nya Bu RT eueuh nya. Sugan ge aya bala-bala rasa stroberi atawa bala-bala rasa naon teh? Rasa duren, rasa apel. Eta mah kudu anu jarago bisnis geus dicoba. Nya can ayahnya. Entong, eta biasa nya. Bu RT nya biasa nya bala-bala biasa. Nya bala-bala biasa jeung tatang poho teh eta pisang digoreng. Pisang saha Bu RT? Pisang batur. Ya pisang urang atuh nu meuli. Oh iya sugan teh pisang batur digoreng. Kudu meuli dah Bu RT mah pisang batur langsung digoreng.
Berarti ini digoreng teh jerona apa kulitnya? Kulitnya, Kang Deddy. WRT masuk gitu. Makanya kulitnya tuh digoreng. Coba aja kulitnya digoreng. Genah tuh tak. Dahar tuh Kang Deddy tak. Jerona boleh pisangnya tuh WRT. Nyanya tuh pisang namanya kulitnya. Kulitnya mah. Oh tak teplokin Kang Deddy. Tau ngamuk atau WRT bulan puasa kayak batal. Ih, ih malah ngamuk atau dah. Kang Deddy mah di omongin wae. Ngomongin, aku udah ngomong atuh WRT. Ini aku udah ngomong ya, aku bener atuh banyak kulit digoreng. Sekalian tak kulit mana digoreng? Alaik, aik kulit saya mah atuh WRT. Cepet bisa, cepet naon, cepet asapnya. Tanya gitu Kang Dedinya, persiapkan Kang Tajil gitu. Ti jam setengah genep geus kudu aya di masjid Kang Dedinya. Mangga Bu RT engke disiapkeun lah ku Kang Dedi tajil kangge buka puasa ya di masjid ieu. Nya tah kitu. Ya atosna Kang Dedinya 100.000. 100.000 mah moal cukup atuh. Bu RT. Ih, tuh beli wayang kedua-dua. Ditok gitu tuh berete. Manya berete salah kupimpinan numpang bengharna di daerah dia anu gedung mobil mewah nyumbang dengan 100.000. Nyatu ya tuh dia, tak 1 juta, tak cukup 1 juta. Hah, iya mah cekap beretenya. Mudah-mudahan manfaat kangge ka warga, kangge buka puasanya di masjid. Nyata gitu, tong-tong pohonya itu mah. Kadaharanana tadi teh naon tadi Kang Deddy? Tadi teh mau telepat mah kolaknya, kolak pisang. Oh nya kolak hiji deui eta teh kolak. Kolak naon mah siga kolak kreleng, kolak naon teh kolak. Kolak naon teh siga batu teh. Anu kolak eta teh kolak serius, kolak serius. Nah ada kolak mah teh anu serius, WRT. Eta anu pokali serius. Oh, kolak candil. Nah, itu candil. Nah, tempohon itu kolak candil. Tulik tadi itu kolak. Namun kolak serius. Serius, itu kan vokalisnya candil. Jadi kolak candil. Nya. Kumaha BRT lah. Nya kolak candil, sarang kolak pisangnya BRT-nya. Ke teras risol, bala-bala, goreng pisang. Nya sakit itu, tak. Kade itu ditilepnya. Mual, Bu RT mual ditilep atau udah ditilep mau. Oke. Nanti kena minyak atau jeng loba ya mah. Mual BRT tenang we abdi mah da amanah. Ya kudu amanah tong segala teh ditilep. Manya jeng buka puasa ditilep segala. Mual BRT. Nya teh kitu mah teh BRT. Bade langsung pamit we hatur nuhun Kang Dedinya. Pantesanana. Sami-sami BRT. Mangga Kang Dedi. Mangga BRT. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah sakitu wae sedayana cariosan ayeuna Bu RT masihan kangge tajil buka puasa di masjid. Sumangga kae kawargi sedayana tonton teras acara Sempal Guyon Pasundan ieu engke aya video nu sanesna. Tonton, subscribe, like, share, komen. Nanti tong hilang. Mangga sedayana sampurasun.